Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, kadir. Sampurasun. Hartosna sampurasun naon? Nah, di urang kan Jawa Baratnya terang sampurasun. Sampurasun naon, selamat datang. Jadi urang pedari sampurasun Bapak Ibu sadayana. Tu aya para anggota dewan, Pak Camat, Pak Lurah, Pak Hendra, segala rupi kumplit. Sampurasun lain terang hartosna Bapak Ibu. Wilujeng sumping. Oh, sampurasun. Sampurasun ujian. Sampurasun teh sampuraning ingsun. Sempurnalah kita di hari ini, sehat badan jiwa raga, rampe sadayana kedah kitu. Kitunya. Siap. Matangna kudu ditengetkeun. Mun ceuk abi sampurasun jawabna naon? Kudu ikhlas rampesna. Siap. Sampurasun. Hatur nuhun, mugia sehat sejahtera urang di dinten ieu. Bapak Ibu sadayana, kamar Bang Priyansa, Brano Karno, TDC dan sebagainya. Aina alhamdulillah ngempal jeung Bapak Ibu dewan di dieu, mugia tiasa ngamanfaatkeun permainan tradisional ieu. Siti Sarung teh lahir Bapak Ibu sadayana waktos kapungkur menarik perhatian barudak laleutik ameh ka masjid. Jadi baheula mah ka masjid teh ditarik teh nya Bu Titin. Pangaktifna Ibu Titin, aduh hebat pisan. Oh nya pupuhuna nya pangpolotna siap. Siap. Tah lahirna kaulinan sarung ieu Bapak Ibu waktos naon? Waktos barurang kali supados katarik ka masjid. Kapungkur mah geus asar teh teras ka masjid eusina kaulinan sarung. Dibere bonus di masjid teh bisa naon? Bonusna bisa ngaji. Jadi lain tujuan rek ngaji bae mah rek ulin. Ngan bonusna jadi bisa ngaji. Naon naon dampakna? Lamun tujuanna ulin, geus dinu hate ulin, kretegna ka mana? Dugina ka otak kiri kanan? Ka otak kanan. Jadi long term ingatanna panjang. Jadi mun urang kali baheula ingatanna panjang karena no, karena manehna berpikirna ulin sakolah teh. Lain tuntutan anu asupna ka otak kiri, mun otak kiri asupna short term ingatan pendek. Bonusna karena masuk kanu kesenangan, masuk ka otak kanan, ngajina jadi arah rapal. Sejarahna ayeuna laleungit. Kaulinan sarung aya sabariji. Aya sabariji jumlahna, Bapak Ibu? Kaulinan sarung aya sabariji? Tangan naon? Mamalukan aya 30 jenis, hayu urang mainkeun. Sugan nepi ka bulan hareup urang di dieu. So, ayeuna urang bermain babalonan sarung. Babalonan sarung. Siap. Carana siap. Kitu geuneula. Kitu geuneula. Bunita, Pak Alit, Pak Samudin, Pak Hendra, Pak Camat, urang kiring sadayana. Bapak kepala desa urang kiring. Kaulinan sarung. Siap. Kaulinan sarung. Ulah eleh ku Australia. Kamari abdi nguriling di Belanda. Ngajarkeun kaulinan dimulai kota Rijswijk, Leiden. Ama sedang ulah eleh ku batur. Urang pusat permainan mah. Siap. Digulung-gulung sarung yang digulung-gulung. Sakali deui kurang kompak. Siapa Camat? Terang tujuanana. Simsel permainan. Rerebonan terang maknana jeung tujuanana. Permainan sarung ieu Bapak Ibu, tujuanana teh ameh ngahadirkeun anu teu aya jadi aya. Naon? Angin. Angin anu biasa dina terwujud jadi ka kuping lewat molecer,
katingali lewat pembalonan sarung. Jadi sifat anu teu aya dinu kaung dinu angin kawujudkeun ku sarung ieu. Sakali deui nya, Bapak Ibu, siap. Siap. Sakali deui, siap. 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 Contoh. Contoh siap.